Aduh anjing, ieu mah berat euy. Si King aduh anjing aing teu sanggup ieu mah. Kudu minta buruh deui ieu ieu ka si Faisal. Ah. Ada. Ah, pada naon ah, aduh. Kunaon? Kunaon ah? Teu aya deui. Nu aya sakikieuna. Naon ieu? Aing mah lain penjahat kelamin sia teh mere duit sagala. Nambut korek kagungan teh. Oh, nambut korek. Mohon. Si Akang mah abdi teh reuwas teh tadi. Mangga tuh Kang. Mohon. Mohon. Tos reuwas nih. Geus. Kita tehna bisaan sia milarian istrina. Mangga. Oh. Korek abi. Oh, hilap. Atuh nya. Ya, sob. Mangga, hatur nuhun. Iya, sob. Mangga. Iya, candak we candak. Mangga. Iya, candak. Mangga tuh. Mohon, mohon, mangga. Eh, Mang Acil, Tenang dia Mang. Bantuan urang ya. Kumaha? Pangmikeun keur ieu ka si Faisal. Heuh, diantarkeun ku urang. Saya buruhan aing mah. Aduh, manis sagalasan ku diburuhan aing Mang Acil mah. Heuh, sok tuh da nu gratis Mang. Sok ku aing diantarkeun. Terus urang kudu muruan sabaraha ka Mang Acil? Sabaraha we lah saayana sok kudu. Anjir, aing mah sagalasan main buru euy. Aduh, aing mah. Tapi kudu nepi nya, Heeh, Faisal. ka si King. Heeh. Siap, tah gocap Kita gocap we tuh. Anjing, anjing. Anjing, semangat diberi duit mah lah. Si. Heeh, heeh. Oke. Aduh gata. Heeh. Aduh anjing, ieu mah berat euy. Si King aduh anjing aing teu sanggup ieu mah. Kudu minta buruh deui ieu ieu ka si Faisal. Duh, nah ka mana ieu Mang Dinis teh nyebut teh nganterkeun dawegan teh eueuh wae ieu. Coba geus kadan kieu. Moal balik ieu mah kudu disampeurkeun aya duitna enggeus. Mang, kamanakeun dawegan eueuh wae. Tadi kurang dititah panganterkeun ka Mang Acil geus nepi ca. Puguh acan. Paingan eueuh wae. Ah, nah ka mana nyangsangna tuh, Mang? Kumaha atuh, Mang? Kumaha tuh? Tadi ka mana jalan? Tadi itu tuh, tuh Mang Acil. Oh, nah, Alah, kagulitikan kitu sah, sampurkeun sampurkeun. Acil nggak teu nepi-nepi geuningan. Kumaha ieu mah? Aduh, aing mah. Sal ayeuna mah tah, geus aya ieu nya, di Mang Acil nya kalapana, deui ek mangkat heula ka ditu. Oh, Heeh, yuk nuhun Mang Acil. Siap, nuhun. Tah, kop King. Heeh, nuhun nya. Kayak lah tong aing dit. Buruhna heula aing capek ieu mau ieu. Nah, ieu mah geus dibeuli nah buruhan kumaha? Da hayang apal aing buruhan ieu, buru mau ieu berat. Sia mah. Segala teh kudu diburuhan atuh sabaraha? Sok buru King sabaraha we ayeuna duitna. Aing capek di itu mang mau Aing mah gocap-gocapna ieu angsulan. Heueuh lah geus sok. Nah, kumaha eta? Geus nya nuhun. Anjing lah matak bangkar eta mah. Aing kalapa teu nepi ieu duit geus menang cepet. Dek, ka gitar, Dek. Naon maneh tuh tempo wae? Yo. Mana eta uang kita teh? Eh, dengekeun. Naon? Eta gitar rusak. Rusak kumaha pan ieu? Alus teh urang gitar. Dis. Eta mana meuli gitar di mana? Menang nginjem di si Faisal. Hah? Menang nginjem di si Faisal. Oh. Ya, mana meuli gitar di mana? Menang nginjem di si Faisal. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Nah, tuh udah aing ngojek ke tahu mah 50.000 mah gede teuing, Dis. 25. 30 we, 30 lah. Eh. Ya mau gitar teh geus soraan, Dis. Bisa tuh maneh. Cobaan ya ku ente ya cobaan sok. Aduh, aing. Anjing merek naon ieu? Ieu geus kieu. Puyok kaget cenah. Oh, tuh, manehna. Ieu ngeunaheun teu? Heuh, sok ajaran. Oh, soraan. Sok. Pada soraan we aing kekalekeun aing gitar. Tuh. Eta teh meuli tarik ieu jreng cenah sorana geuna. Ya. Wah, ieu mah gagal dis euy meureun Masya gagal. Allah, Robi euy. Geus mah katipu meuli gitar teh. Lain menang meuli jabandingan menang nginjem ti Faisal. Aduh. Tuh. Aing kakaleun aing meuli. Ih, anjing di mana meulina? Nyaho. Aduh, anjing lieur ti aing. Ih, kumaha ngomongna lu? Iya, gitar lamun dina mobil mah panter nyaris tak dengar anjir. Anjir, ya naon dirasa astagfirullahaladzim ya Allah, Robi. Tidak ada suaraan. Iya, sakitu tarik teh suara gitar aduh ya, Gusti. Nah, siap ya. Mata kecik aing mun mah mah kututut dis. Aduh, iya anjir, kena segala ya. Aduh. Ya anjing lila-lila lu aing jadi botak ya. Oh, nya nya tuh ayo botakan boga pamajikan. Ulah galak-galak di. Pusing anjir. Jadi anjir, ah kana anjir jadi segala. Mumet mah. Ini kan gitar ah. Kebalik ah. Oh, si anjing. Heh, Dis. Aduh. Eh, kemana sih maneh? Iya aing injem gitar. Aduh, sakit ah gitar tuh. Dis. Ayo atuh buru Dis ya gurit manten ayo sakawali mah. Ayo. Heuh, sok. Urang tiris ye. Sia tuh Ipang teu mawa jaket. Jaket tadi itu aing mana kemana? La ilaha illallah, ari mana di Dis cek aing tuh ini teh sia mah tuh. Hoream aduh aing mah geus yeuh Mang. Ah, aing teuing poe geus yeuh teuing awas teh. Gua titah-titah acan Mang tuh aing mah. Eh, aja, aja. Acil, anggokeun jaket euy urang hoream geus leuseih ieu ka dituna aduh aing mah. Jaketna di mana? Di ditu. Itu tuh jaketna. Jaketna di ditu. Nah, cek aing masih di Rek teu, rek teu. Kodon ku sorangan kuda. Iya we. Ah, aing mah we buru we mah. Ah, aing mah. Bae, buruan bae. Ya berean atuh tekor ka jeung ulin. Lah, bae, masuk aja. Ya burunya. Oh, aing mah kudu dibenak aing. Ya, siap. Superman. Hah? Anjing si Aji eta lenggengna budak bisa. Mang, Mang, ditulungan ya. Aji tulungan tuh. Lah, anjing tulungan. Aku kumaha? Aing cek aing masa loba gaya gaya. Tah aing mah tah cilaka. Siap tuluykeun deui. Jaketna. Ah, anjing jangkung mah. Susah aing mah jadi. Nah, teuing. Heeh, nah kumaha ieu teh si Kancil. Aduh, ampun aing burit manten ieu. Nah kumaha ieu? Aing turas pisan aing wanita teh. Duh, bakal balik deui mana jaketna? Aduh, mang aing najis teu sanggup. Jangkung Aing mah luhur. Ai sia neuneunna di mana tuh, Didis? Di luhur. Ah, sia masuk tarasan deudeuan atuh. Sia mah barang teu di luhur ari. Ah, aing Da urang mah sok sieun aya nu ieu tuh da di handap teh mah Aku becik lah. Hah? Sia aing. Rek ka mana Ris? Ya rek miceun ka kadu, rau di mah da. Sabaraha sih ka kadu? Celana ini piceun. Hah? Lagi piceun celana. Wah, mahal teh 50 mah leutik kieu mah aing mah. Cangkang kadu, cenah kehe lain kaduna cangkangna eta mah. Ini 50.000 yo. Mana? Astagfirullahaladzim. Anjing kieu mah beli 20. Cangkangna budak, lain rek kajual kadu, cangkangna rek dipiceun. Ah, kamu ka bos. Awas, bos. Mama tuh bos teh. Cangkangna cenah kunyuk. Mau balik budak. Sawar sarawe yo. Gampang ini yang ngomong. Cangkangna ya dipiceun ka ditu, cangkangna. Salah we obok, terus. Wah, ini ngomong puluh anjing kuat ini empel wae ya. Salah we. Mana main duit? Mana mau ngadahar, pemali. Pak, yuk makan merek duit. Oh, enggeus, rek wae cenah dimakan cangkangna. Lumayan lah. Ini siapa? Apalah, kurang wae lah. Waduh yuk, si budak geus sapara pisan nya geus kalakan obat naon. Main beuli we cangkang kadu. Oh, bos. Ngojo na salah we mah, da 50 mah. Agung, bos. Bahaya bos lah. Ini lah. Ah, geus mah balik ieu mah. Wah, ayeuna mah makan ku sia sorangan, bos. Anjing, ah, bener tidak menghargai budak. Aing eta teh sagituna. Aing demi mana-mana. Aduh, nah kabur. Ya, duli ketang. Juara anjir. Ku aing ek dahar. Oh, iya ilaha illallah. Ah, anjing. Ares. Ah, berarti aing kudu di dahar ku aing cangkangna. Ah, anjing. Ares.